Sarayang anak, sayang anak. Cih, na kamarana ieu teh geus ek bedug ge can aya keneh nu meuli, aing meni can ngalarisan ti isuk. Na kamarana ongkoh loba pengunjung teh, tapi meni euweuh nu meuli. Duh, aing. Teh, priyogi naon da ieu mah mainan sanes BH sareng kutang. Wah edan, pan eta eta keneh BH jeung kutang teh. Urang mah ningalian mainan. Oh, maaf, ah, pikir neng teh rek meuli jeroan gitu. Maaf we, maaf sok tah. Mang, aya paragi nyeprutan bulu kelek teu? Euweuh teh, ieu mah khusus mainan keur barudak. Aduh. Ah, meni euweuh naon dagang teh. Ai keur kurak kerok kana bulu aya euweuh? Anjir, kerok ieu. Geus we atuh ieu ku arit ngerok eta mah.